And so we back again. Jadi kita kali ini kumpul berempat sing si bareng semuanya, jadi full tim gitu. Soalnya kan beberapa bulan ke belakang kita harus benar-benar take a break gitu. Jadi harus berhenti dulu sejenak vakum. Soalnya banyak jadi kita bulan kemarin lagi benar-benar banyak hal-hal yang tidak terduga gitu kan dari Widi, terus ada hal-hal yang terduga lah, jadi masalah intern gitu. Jadi kita harus mau nggak mau istirahat dulu. Jadi untuk biar nggak kalang kabut gitu. Jadi misalkan terus berlanjutnya mau apa ruguh gitu. So jadi kita berkumpul membahas tentang serangkaian, jadi istilahnya ngobrol sih, midnight talking gitu. Midnight talking kita akan membahas tentang beberapa game yang akan rilis di tahun 2022 gitu. Banyak sih, diantaranya God of War Ragnarok, terus Horizon Forbidden West. Jadi kita akan membahas, kita akan berekspektasi, gak apa-apa sih berekspektasi secara lebih juga gitu. Jadi ya gitulah. Ngobrol manja gitu. Pertama kita akan ngebahas soal tentang Horizon Forbidden West yang udah ada tanggal rilis. Jadi si Horizon Forbidden West sama developernya Guerrilla Games sudah memberikan announcement gitu bahwa si Guerrilla Games bakal ngerilis Horizon Forbidden West itu di Februari tanggal 18. Tanggal 18 Februari tahun 2022 gitu. Jadi menurut Widi udah main si Horizon Zero Dawn. Ekspektasinya ini jadi menurut masing-masing banyak. Ekspektasi menurut Widi setelah namatkeun Horizon Zero Dawn, nanti di Horizon Forbidden West bakal kumaha. Menurut Widi lah. Jadi kayak saya sih enggak gitu. Lihat trailernya masih lebih kompleks ya, karena ya dunia bawah air oge yang sebelumnya kan gak ada dunia bawah airnya, lebih ke banyak padang pasir gitu kan, gurun kan. Ya expect-nya ya sesuai harapan gitu, maksudnya sesuai harapan tuh yang tadinya gak ada di yang pertama, yang terus yang sekarang jadi ada gitu. Jadi lebih ya ditunggulah gitu. Jadi lebih banyak fitur gitu, traversal, terusnya lebih banyak hal anu baru lah gitu nya. Soal storyline juga kumaha menurut Widi bakal neruskeun nu kamari atau baru kira-kira? Storyline sih anu terakhir ngelawan si Negro. Kayaknya mah nerusin sih. Kayaknya ya. Soalnya gantung pisan soalnya. Soalnya gantung tentang kan endingnya terakhirnya teh nemuin bahwa si Aloy teh bener-bener emang diciptakan gitu, bukan terlahir. Jadi kayak kumaha, jadi lamun pas di Resident Evil teh naon teh si Alice teh sih naon teh aya replikana gitu nya. Ya jadi naon sih yang ngaranna teh nya eta teh naon nya? Aduh naon sih? Mun replika teh naon jadi bot naon Bu? Jadi bot. Lain bot teh naon sih? Naon teh body teh. Jadi lah apa sih naonnya? Nyata pokoknya namanya jadi bukan manusia meureun si Aloy teh oh jadi menurut kamu mungkin manusia, cuma bukan terlahir dari rahim juga beta jadi nya sih sebenarnya mah jadi pertanyaan teh kieu, Aloy teh anu lahir di masa depan kan si Horizon Zero Dawn mah lahir dari masa depannya nya cerita teh, terus kiamat, terus bumi teh antah berantah gitu. Makanya jadi time lapse gitulah si Aloy. Jadi kumahanya. Jadi mengulang di bumi mimiti tapi versi anu pertama teh hancur gitu, meninggalkan teknologi. Nya. Oh jadi menurut pandangan kamu Awid si Aloy teh bukan manusia gitu. Manusia cuma kumanya dalam bentuk cloning anu yang diciptakan buatnya masa
masa setelah kiamat gitu. Ya. Menurut orang gitu. Jadi eta mah kayak ciptaan lah nya. Manusia upgrade lah gitu kan. Jadi nya sih. Di luar nalar kan kemampuan lagi. Jadi menurut Widi mah si Eloy teh bukan manusia seutuhnya lah gitunya. Terus storyline-nya bakal neruskeun ngelawan sebenarnya mah kumaha hanya gantung nanti ongko baik sih eta teh si Cinder saja ngaranna teh Cindernya. Cindernya. Si Cinder nanti tapi ngajongklokeun gitu teh. Anu virus anu beureum teh. Iya sih. Jadi mengkambing hitamkan banyak. Ya, jadi mengkambing hitamkan si Eloy, jadi seolah-olah si Eloy teh dimanfaatkeun gitu. Dimanfaatkeun. Nyari juga nyari harta karun gitu ya. Jadi nyari petunjuknya si Eloy we gitu. Jadi si Eloy itu juga diperalat gitunya. Saya tambah cukup duduk diam manis. Benar. Benar sih cukup make sense. Namun cek saya pribadi mah si Horizon Forbidden West bakal nerusin storyline anu Horizon Zero Dawn sih pasti. Cuma berbeda tempat. Ya, tempat mah kalau kata orang sih di padang pasir nih, di gurun. Jadi lebih Kalaut. lebih menjelajah karena wilayah anu pertama geus tahu mah gitu. Di hutan-hutan gitu, di hutan di salju kan. Gunung-gunung. Di mana di California, di mana? Pasifik pantai. Itu di California. California. Jadi ngambil latar settingnya di California ya nama gitu. Beda jeung dulu lah. Ai dulu mah kan di gunung-gunungnya. Di gunung-gunung ai dulu mah. Soalnya kunaon si Guerrilla Games ada di PC di Steam ayeuna. Soalnya kan Forbidden West ngejual pasar. Lamun misalkan manehanan masuk ke eksklusif dan tanya sekarang ayeuna mah teu sih. Ai dulu mah emang si Horizon Zero Dawn-nya khusus eksklusif yang di PlayStation gitu. Cuma ayeuna mah emang tujuan Sony mah jago dagang gitu. Jadi di PS unggul. Jadi dari PS unggul lah nama di Windows kan aya di Steam. Cuma nya si Steam, si PC eta si Windows wani ngamodalan gitu. Dan tapi ka Xbox gitu. Mau sih enggak nama Xbox mah emang rival. Soalnya beda. Di Windows. Jadi mata kunaon si Horizon Zero Dawn aya di PC jadi tanda tanya gede oge sih sebenarnya mah. Kunaon game-game eksklusif PS4 aya di PC ayeuna model Days Gone. Tapi kan lamun di PC kebanyakan make ini Microsoft ya. Make Microsoft pasti. Windows kan. Ya Windows. Pasti ada kemungkinan ke Xbox kan Xbox oge Microsoft juga nih. Duka sih nya. Tapi eta teh sebenarnya mah satu company gitu. Tapi beda sih itu gunaannya. Soalnya kan sama-sama Microsoft gitu. Ya cuma beda si owner kan beda nu pegang mah gitu. Nya kunaon sih mata game-games eksklusif PS4 model si Days Gone terus Horizon Zero Dawn terus nanti sih nu Death Stranding kan ka PC gitu. Dari dagang gitu. Ayeuna Death Stranding anu baru nu director cut bakal kita bahas gitu lah. Jadi aya khusus untuk di PS5 yang aja dijual di di PC-na versi nu kamari gitu anu 2018. Unit kejual terus konsol. Ya. Soalnya mun teu gitu PS5 mau payu aja. Pasti mau payu. Siga ieu God of War ka-4 kan? Nya God of War ka-4 ge cenah isuna di Windows gitu. Di bakal ka PC. Terus menurut Angga kumaha si Horizon Zero Dawn ke Horizon Forbidden West? Kita ngebahas permasalahan antara Horizon Zero Dawn, Horizon Forbidden West, terus ke PC nyawin tadi balik deui nya nganya. Soalnya eta satu circle eta teh. Eta teh jadi bisa katebak lah kunaon si Guerrilla Games ada di PC gitu, asalnya eksklusif banyak di hak paten Sony ada di PC. Menurut Widi kumaha hanya jual semata-mata ngajual atau emang benar-benar untuk gamer PC lah gitu dikasih sih sebenarnya
mun dilihat banyak jadi emang nyoba buat kan sebelumnya strateginya mungkin khususnya di PS4 Di lah. PS4. Nya. Nantinya Akhirnya nyoba langsung kemarin. akhirnya nyoba langsung di PS4 sama PC gitu. Nya bener. Gak cuma konsol PlayStation doang gitu. Jadi eta mah untuk experience lahnya, experience pengalaman bermain gitu. Cek angga kumaha? Eta strategi pasar marketing dagang atau menurut Widi experience gaming atau ada hal-hal lain gitu kumaha tuh? Tina eta Marketing sih bener marketing Ya soalnya sih. soalnya kieu nanti bisa. si Horizon anu baru kan Ya. baru keluar otomatis anu lama anu belum tahu si Horizon anu pertama gitu Di harus selamain anu kahiji gitu Ya, otomatis di PC-in gitu. Ya, jadi soalnya kan nyambung ya. Ya, bener sambung. nyambung. Kak. Jadi Oke, kalau menurut Mas. saya pribadi mah bukan sekedar gaming experience pengalaman berbagi gameplay gitu tapi udah dagang. Ah. Dagang gitu. Pemancing lah istilahnya mah, Pemancing. pemancing. Teknik Oh, marketing. teknik marketingnya jadi emang game-game gamer PC mah banyak nu penasaran ku game-game eksklusif gitu. Kapan cenah mau di The Last of Us, bahkan The Last of Us Part anu pertama wae anu hampir geus sabaraha tahun ya, 8 tahun samanya. 2017, ayeuna 2002 hiji teh sabaraha tahun. 8 tahun lah nya. Sagituan ge tadi iya gitu, tadi bere gitu. Tapi si Horizon Zero Dawn dilepas soalnya Gede modal. ya nama Gede modal. ini emang Horizon Zero Dawn mah game open world anu iya nya open world anu memadai. Memadai. Apalagi Sebenarnya kan mah- ayeuna konsolnya PS5 nya pasti beda dari grafik tina Pasti, combat emang. system Ya, juga itu kan. combat system, Jadi proposal tapi beda. Pasti. lebih memakan uang banyak daripada yang sebelumnya Iya. gitu. Emang game-game AAA jika Horizon Forbidden West Zero Dawn mah budgetnya pasti gede. Kurang baca-baca we ge game-game AAA rata-rata ngeluarkan budget 800 juta. Heeh. 800 juta gitu rata-rata. USD. Jadi emang nya gede resikonya. Waktu oge kan nggak mungkin 1 tahun 2 tahun Ya, game pasti. GTA we. Wah, Ayeuna GTA we rumorna cenah nu kagenep 2000 5 tahun deui nya. 2024 sih. 5 tahun deui-nya 2002 ke depan. Segitu. 5 tahun. Gila. Nya ada pasti. Selang waktunya jauh. Jadi kan. emang Rockstar mah bungkam. Heeh. Rockstar mah teu Tekor-kor di sosmed. di sosmed gitunya. Jadi teu orang-orang teu berekspektasi lebih. Nya sih emang saya pribadi ge hari wang nama nya khawatir mah si Horizon Forbidden West teu kompatibel di PS4 gitu. Soalnya banyak rumor anu menyatakan kudu nama rilisna Desember holiday. Tapi diundur jadi Februari Di gitu. Februari. Duka kumaha kan nya ceritana duka meureun di downgrade. Duka Bisa. kan di downgrade. Pasti mun di downgrade etana jadi butut sih. Hari PS4 tuh umur kayak seberapa tahun sih? Umur teh 2014 nya. 14 14, 15, 17, 18, 11, 20 udah 7 tahun. 7 tahun. Masih iya sih. Ya. Bisa kompatibel kurang masih. Tapi Lima dah- umur tapi mencoba dah- pribadi 5 tahun deh sampai PS4. Tapi udah model Death Stranding kan akhirnya anu director cut-na keur di PS5. Khusus. Nya khusus jadi teu di PS4 gitu. Berarti That's emang game-game ayeuna mah geus kudu pake ray tracing gitu. Ieu na PGA-na God of War ini God of War. di PS5. God of War duka di PS5, duka di PS4 soalnya masih simpang siur. Masih banyak kene isu anu ieu. Soalnya umur PS4 nya masih 7 tahun mah nya relatif masih Diundur. ente terlalu Forbidden tua West lah. kan. Nya. God of War ge. Soalnya di jeung PGA ayeuna ge mun RTX nepi ka 3000, nepi ka 6.000 sih kan 2000 gitu tah. Soalnya grafiknya tuh maksudnya tuh beda jauh pisan kan PS4 PS5 kan. Teu jiga PS2 ka PS3 gitu. Cuma Eta mah PS4 timbang mah pisan. punya ray tracing gitu. PS4 mah jadi geus hampir setara jeung PC gitu. Jadi maksudnya teh moal
mau timpang ting lah gitu bedana teh jiga PS2 ka PS3. Ya, PS3 ka PS4 kan wah Wah, jauh jauh bisa. ya, pasti jauh. Beda dikit. Jadi lanjut God of War. Lanjut God of War nanya. Enggak lah sih, enggak lah. God of War, kumaha menurut Angga? Ragnarok di God of War series sebenarnya kan di series katilu kaopat ge nyambung sih God of War. Nyambung. Cuma crossword dari mitologi Yunani ke Nordik Jadi gitu. Nordik Ya. kamari terus anaknya kan Ragnaroknya. Masih part 2 Ragnarok. kiamatna. Mm-mm. Mungkin kiamat. Jadi si Ragnarok teh kumahanya dikenal naon Twilight of the God. Jadi peperangan antar dewa Antar gitu. dewa. Nah, nya cek eta mah nya baca-baca mah disebabkeun teh gara-gara Kratos jeung Atreus teh membunuh eta nih anakna si Thor. Oh, yang si Magni Modinya Terus membunuh si Baldur kan. Ya, Baldur. Si Thor teh jeung si eta teh etana Baldur teh. Freya Kan aya rencana balas dendam ka si sate eta Kratos jeung Atreus teh. Gitu. Mun di game tapi Nyari si tahu nama. Atreus teh ieu nya. si Loki Jadi Giant. Maksudnya jadi peran baik gitu. Ya sih. Nah, sebenarnya yuk bakal jadi pembahasan panjang sih God of War. Kebalik kan. Jadi God of War, mitologi Nordik versina God of War sama mitologi Nordik versina Assassin's Creed Valhalla. Terus mitologi Nordik versi Marvel. Beda Bisa. Jadi bingung gitu kan. Nu mana nu sebenarnya mitologi Nordik Tapi gitu. aya kesamaan sih, maksudnya kesamaan teh nya si Atreus gitu emang benar gitu, maksudnya teh aya salah sahiji anu raksasa gitu, aya salah sahiji anu dewa gitu, jadi campuran gitu, beda jeung si Thor nya dewa jeung dewa gitu. Jadi kan di mitologi Nordik emang si dewa teh musuh emang raksasa gitu. Jadi antara bukan suku sih, di orang-orang makhluk ramna Jotunheim anu Giant jeung si Asgardna Odin teh musuh meureunnya. Titan Jotunheim jeung dewa di Asgard teh musuh. Cuma di versi mitologi Nordik versi God of War si Cory Barlog di Santa Monica Studiona bikin meureunna si Kratos teh seorang tamu kan nya. Tamu Dewa anu lain. Jadi seolah-olah melihat teh kumaha nya bikin cerita baru eta mah. Cuma dalam tetap jalurna gitu. Jalurna emang gitu. Di series katilu di PS3 nya bener di PS3. Tah si Thor teh berarti jahatnya jeung si Odin ya kan, dina God of War nya. Etana teh alih-alih si Thor teh jadi penjahat gitu. Ya, soalnya kan anu ngabunuh istrina kan kaum Jotunheim, kaum Asgard. Si Baldur eta kan. Baldur anu ngabunuhna eta. Padahal kan si Freya si Baldur. Si World Serpent kan eta kegeuleuan ka si Thor anu orai gede gitu. Emang ditakdirkan bahwa si Thor teh payahna ku eta. Si World Serpent teh ternyata dilahirkan oleh si Loki. Nya. Loki teh kawin jeung saha dah? Si Loki teh manusia, lamun dalam mitologinya disebut transgender atau juga LGBT gitu. Pertama manusia pertama gitu, dewa bahkan dewa gitu, dewa pertama disebutkan dina mitologi mah gitu. Urang macan artikel emang si Loki nya pertama nah gitu jadi semu awewe gitu kan. Urang macaan gitu dalamnya masing dina storyteller enggak itu geuning. Si Loki teh jadi kumanya si orang itu teh jadi tercipta dari si Loki gitu. Jadi orang ge nempo di Marvel anu Loki anu di seriesna ieu geuning anu anyar. Hotstar. Anu Glorious Purpose cenah. Disney nya. Emang si Loki mah hidupna sendirian ya. Emangnya. Jadi jika amuba. Yang bisa membela diri. Emangnya. Ya gitu, jadi bisa membela diri. Cuma eta mah kan versina si mitologi Nordik Marvel. Beda deui jeung Thor jeung di si God of War. God of War mah kan si Loki teh lahirna orang si Faye, kawin si Kratos jeung si Faye eta istrina anu maot gitu meninggal gitu. Da
emang aslinya kan maksudnya teh aya salah hiji dewa pokokna mah. Iya jeung Titan lahirlah si Loki gitu mun teu salah diangkat ku si Odin teh. Ya tapi di versi Marvel gitunya Loki teh anakna Odin gitu. Masih kumanya masih simpang siur lah beda jeung mitologi Yunani gitu ya, emang Yunani banyak dibicarakan ya, gitu. Ayo cuma yang Nordic mah emang sumbernya di mana-mana gitu, kompleks jadi rumit yang lah. Orang rumit gitu. Terus model nonton ngaranna teh lah si Assassin's Creed Valhalla berarti timeline Valhalla mah majunya. Soalnya Odin geus kolot eta mah posisina. Valhalla teh eta teh berarti versi modern gitu, modern eta mah. Terus aya negara-negara model Inggris, Norway, Saraya gitu. Ari Valhalla mah teh jiga God of War kan. Nya ari God of War mah kan masih alam kene kan non makhluk Jotunheim misalkan makhluk Muspelheim, Asgard gitu. Eta mah geus baheula pisan. Eta mah baheula pisan sih ari si God of War mah. Jadi ekspektasina si God of War ge di Ragnarok kumaha? Kumaha wib? Ekspektasi kumaha? Yang nu bakal dibikin ku si Santa Monica Studio. Bahkan si Ona PlayStation Studio teh penasaran. Jadi bener-bener semua orang di muka bumi ini worldwide gamer di muka bumi teh penasaran ku hasilan kayak God of War Ragnarok ciptaan Santa Monica Studio. Direkturna si Cory Barlog gitu. Jadi penasaran. Cuma kita berekspektasi sesuai asumsi masing-masing lah. Emang rada kentang sih endingnya kan. Muncul kurangnya dina storyline terlepas dari quest-quest anu model Valkyrie gitu kan ya. Story-nya kurang kentang tuh. Cukup si Baldur pae dicokot geus eueuh deui naon sih gitu. Asa ngagantung cek urang. Jeung deui si Thor beungeutna teu ditempukeun. Jadi orang pas main ge tek main bebeakan dan pas dar bentak anjing Thor cing geus aya ieu Mjolnir mah anjing enggak tai cai gitu gitu kentang kan. Jadi anjing penasaran gitu malah diberi quest loba gitu. Loba jadi mereunannya si Gana mah dagang. Ame penasaran. Tapi cukup urang mah hese keneh quest na dibanding story na sih. Cukup urang mah hese keneh quest na dibanding story na. Story na malah tepati hese namun cukup urang mah si quest na juga Valkyrie Gar itu. Ya. Lumayan rada teuas. Ya. Ulah gitu cenah cuci posisina teh kecil. Kagok kerongan. Tah, jadi si Thor eta teh cek urang pribadinya setuju teh mun misalkan engke di God of War Ragnarok anu bakal jadi karakter utama teh lain si Kratos tapi Atreus. Soalna si pas di ending game di Jotunheim si Kratos jeung si Atreus nebar abu indungna anu geus dikremasi kan si Loki ngomong si Atreus teh urang cenah boga pandangan misalkan mana ek paeh cenah ka bapa nanti gitu. Nah, aya di cutscene di scene salah sahiji scene bahwa si Kratos mukai geuning, muka tirai. Nya di Jotunheim anu terakhir. Nembokeun bahwa si budak maehan babeh teh moal eureun gitu. Jadi dina batu eta teh urang searching di YouTube bahwa loba nu ngomong itu bahwa si Kratos itu bakal pakai ku si Atreus. Terus nyambung. Kutukan gitu. Jadi kan anu sebelumnya emang kutukan bahwa si babehna dewa teh bakal paeh ku budakna dewa. Model di series katilu si Kratos main Zeus nya. Jika si Baldur kasih Freya kan yang dipaen si Freya tapi ditahan ku si Kratos. Benar. Kasih Baldur pae. Jadi di dinding pas ending di Jotunheim teh berarti si Kratos teh lihat jadi visioner. Jadi istrina teh si Freya teh visioner. Benar. Jadi eta benang merahna sebenarnya mah. Jadi istri lagi manehana sebelum meninggal ge nyerian tanda pas di early game kan banyak tanda-tanda nu koneng geuningannya. Eta teh jadi geus dibejahan bahwa manehana teh
abu istrina tubuhna nu pengen dikremasi teh sok cenah tempel diberi. Jadi jika tuturkeun tanda eta nya taburkeun di dinya ya bener gitu. Terus emang benernya si Faye teh dewa anu bisa nya punya indra keenam gitu, visioner sih bisa bener nama. Jadi cek urang mah urang gitu saya pribadi gitu punya feeling Kratos pasti mati gitu tah. Jika si Joel di The Last of Us part kedua gitu. Tapi kumanya agak susah sih, agak susahnya kumanya. Lamun si Kratos mati ku si Atreus nya kutukan si anak ngabunuh bapak nama terus gitu. Berarti kan si God of War nya bakal terus berlanjut gitu. Tapi mah just teori teori. Tapi dari cek orang mah menurut saya pribadi mah emang si Kratos bakal mati sih. Tapi dukakannya kan ini mah si God of War sifatnya franchise kan ya. Franchise gitu. Jadi terus menerus gitu. Tapi nggak tahu sih. Ya mudah-mudahan mah model si Thor di awal di ending game kan ngetrok rumah si Kratos gitu lah. Pada si Magni Mondina dibantai ku si Kratos gitu. Jadi emang istilah Ragnarok teh kiamat bagi orang Asgard. Yang orang Asgard, yang mitologi Nordik gitu. Ragnarok nih. Para dewa kan. Terus side quest-nya model Valkyrie ke 9 realm dibantai gitu kan. Jadi kan eta emang Valkyrie teh khusus ngajaga 9 realm dibantai ku si Kratos gitu. Jadi kumanya si God of War teh juga anu merusak tatanan dewa. timeline dewa gitu. Sunda Empire dewa. Tapi nyari Sunda Empire. Bener soalnya kan kieu Olympus bahasa anu katilu Olympus anjeunna ku si Kratos gitu. Ya Olympus. Ayeuna Nordic gitu timeline maksudnya teh si timeline namanya disebutna teh garis jika Valkyrie nu garituna dibantaina ku si Kratos kene gitu. Jadi ku si Kratos. Jadi masih naon sih gitu. Iya teh si Kratos teh gitu peranna teh sebagai naon gitu. Tapi siapa urang mah urang maca asal usulna God of War teh Kratos teh emang jadi gitu teh gara-gara si saudarana mati si Deimos. Si Deimos. Anu kan eta ramalan si Ares nya. Nya cenah orang anu aya tanah beureum di bakal jadi pembantai dewa gitu. Diculik kan. Terus si eta nato sorangan. ya. Soalnya pas di perang ieu nya. Ek pae minta tulung si ieu. Dikutuk ku anu na gereja di gereja ini juga gereja gitu nih. Aya dewa Ares, Athena mah sebelum jauh gene pokoknya mah dikutuk pas maehan Hera henteu budakna jeung indungna. Nya. Jadi si abu budak jeung indung jeung istrina teh maksudnya istrina ditempelkeun jadi ameh menderita nginget tuluy gitu. Orang nanti nih maca gitu. Jadi emang anu jadi bodas gini kan. Ya. Itu teh kutukan ternyata. Jadi pas kayak emang si Kratos mah emang didesainnya gitu. Jadi orang-orang pecinta para gamer di luar sana yang mau bosan kok Kratos mah gitu. Kan soalnya tidinya kan mulkan si Ares teh. Itu bisa mengendalikan. Si Gana mau apa ya? Si Kratos teh. Soalnya kan di Ragnarok teh nyeritakeun peperangan antar dewa. Dina dewa-dewa teh rata-rata tokoh utamana teh maraot. Si Odin, si Thor, terus teh si Tyr nih. Tyr. Parah ya Tyr mah emang geus pae di God of War eta ge Tyr mah. Loki ge maot. Tina cerita mitologi Nordik nu Ragnarok teh. Kan si Thor pengen ku orai si Loki terus si Thor teh nya War Serpent terus teh si Odin pengen ku serigala nu ngajaga gerbang Valhalla. Terus teh si Loki teh kunaon nya pengen teh asa ku si Thor mun teu salah
si Loki pae ku si Thor, si paehan si Thor pae ku Araina. Oh. Tuh. Emang God of War masih panjang sih naon deui sih kan God of War naon deui. Anu bakal menurut kamu God of War menurut para kalian gamer-gamer user God of War gitu dah. Ya emang masih misteri sih sebenarnya God of War Ragnarok deh. Cuma aya anu kepalana di ieu teh sih? Si Mimir. Si Mimirnya. Bener. Oh, si Mimir. Tagen dewa oge sih. Pokoknya Sangat dekat si Kratos ya. si Loki mah emang kumanya urang macana teh jadi boga juga orang ngobrol ka maneh gitu. Heeh. Bro. Urang teh musuhan jeung si ieu. Ya, Urang teh si Loki. Oh. Si ieu teu narima teh urang bisa ngadeukeutan maneh. Jadi gitu. Jadi gitu. Bisa gitu. Bisa gitu, unggul. Bisa ngehipnotis nurnya. Bisa gitu hunggul Ya, gitu. ya, Gampang berkhianat diciptakan untuk berkhianat mun teu saha si Loki. Ya. Jadi timbul perang natenya karena saeutik atau lobana nya urang macam mah ti si Loki sih. Soalnya kan si Loki keturunan raksasa oge. Ya Jotunheim nya Jotunheim. Dewa oge gitu. Dewa. Emang si Atreus mah si Loki eta mah di God of War series anu kaopat ge anu kamari di si Kratos ge arogan gitu tingkatannya gitu. Jadi manehna ngerasa manehna teh dewa gitu. Arogan gitu kacau. Aingna. Nya emang nya. Asal jadi apalun bapana dewa terus manehna boga keturunan kan basa manehna teh pas geus ngalawan si Modi si Mangdi Modi apa namanya manehna bisa rage mode kan jika si Kratos gitu. Tapi awakna tekuateun lah gitu. Iya. Jadi emang si eta mah tapi emang kuat gitu. Orang nu bingungna kieu timeline ieu naon teh si God of War nu kamari gitu, nu kaopat gitu. Enteh geus parajet gitu dunia eta teh. Tapi si Loki-na kunaon leutik keneh si Atreus. Sedangkan si budakna si Thor geus aya. Si World Serpent geus aya. Kumaha sok? Orang emang sengaja dibuat leutik we meureun. Tapi teuing sih nya aneh ya. Ayeuna sengaja dibuat leutik si World Serpent kunaon geus aya. Si Modi jeung si Mangdi geus aya. Plot nanti tulisnya. Kumaha sok aing. Eta jadi aneh. Sih dah emang pas di ending cerita kayak ngomong kalau misalkan si World Serpent teh anaknya si Loki gitu. Tapi Loki jadi kumaha. Matak anu bisa ngomong jeung si World Serpent si Atreus unggul. Jeung si Mimir. Si Mimir. Ya, si Mimir. Orang kurang paham sih. Aing gitu bingung gitu orang kan. Anjing. Iya teh dunia dalam si God of War teh geus hancur gitu. Nya. Tapi si Atreusna leutik keneh gitu. Sedangkan kan si Thor kuduna gitu anu aslina si Thor jeung si Loki teh berseteru. Hampir juga saumur lah gitu, sapapakan gitu. Sedangkan ieu si Thor geus aya budakna si Modi jeung si Magni. Nya anu dilanjutnya. Aing anjing bingung. Si Bahadur geus badag oge. Si Bahadur anjing badag ceuk lain teh. Urang nu main Badag ya. Atreus masih segede gini. Atreus gitu. Tapi selanjutnya mah meureun kita tunggulah trailerna lah nya. Mudah-mudahan teh keluar gitu. Jadi kita pribadi mah bertiga sangat berekspektasi tinggi kepada tim Santa Monica Studio gitu. Emang Santa Monica Studio masih muka lowongan sih, Win. Jadi masih mencari model desainer nu kali itulah jadi soundman nu kali itu desainer editor masih muka lowongan kan ya. Jadi buat para kalian yang jago ngedit gitu lah. Editor berkelas gitu. Wow, gitu jedang-jedung daftar ke Santa Monica Studio. Kadang omat dari Tanjong mah gitu dah. Tapi kayak aneh lamun si Atreus masih leutik gitu. Masih moal. Aya Cek urang mah moal. Ngana cek urang kuat mah si Kratos bae sih cek urang mah gitu. Orang masih neangan jawaban si kunaon anu nulayan juga si Thor, si Modi, si Magni badag sedangkan si Atreus sebagai Loki masih leutik nih. Atau bisa dibilang seumuran gitu nya. Atau emang si beda jauh. Si Loki si Atreus itu teh bisa time travel gitu. Jadi teuing oke. Tapi mau sih.
tadi caritakeun da namanya. Emang teu dicaritakeun. Ngan jadi pertanyaan mun kuduna gitu mun urang nyeun game nanya Ya. mun urang nu bikin game na si Lokina geus sabadageun si Kratos teh geus ada kolotkeun gitu. Emang sekolot sih. Lain jadi urang anu mainna jadi bingung gitu. Ieu teh urang dina maca dina mitologina gitu. Ya. Hampir saumuran gitu. Beda 2 tahun 5 tahun lah gitu. Ya benar-benar. Ieu mah si Atreus neliti gitu sebagai Loki. Ya, Setelahnya geus boga budak gitu. Jadi orangnya jadi emang bener kalau banyak mitologi Nordik versi nah gitu kan mata lieur mah Si gitu. World Seven geus badag gitu. Nya. Kan asalna lah cacing gitu, cacing sedeki. Ya, Tina beuteungna teh. Ini bisa jadi gede pas. Sekarang jadi besar. anu melindungi tier eta nya. Anu nu laut pokoknya. Nya tier Menjaga keseimbangan laut. nya anu tier gerbang ke-9 realm teh dijagana ku si World Serpent gitu. Nguriling gitu dari makan iya nanti buntut. Nya bener. Jadi berenang dari teori kita bertiga mah ini cuma teori, kita lihat saja nanti tim Santa Monica Studio gimana gitu tangga garap game tersebut. Mudah-mudahan nggak ampas gitu. Jadi kayak God of War anu kamari gitunya. Sainganna si Red Dead Redemption 2 jadi menangnya God of War. Padahal orang-orang eta di tahun 2018 Lebih ke RDR. RDR-nya jadi persaingan ketat gitu. God of War rilis RDR gitu. Jadi rilis lah si God of War pas arek pengumuman Game of the Year 2018. Orang-orang geus nyangka kabeh, wah ya RDR nu meunang ieu cenah Game of the Year pasti RDR. Pek teh kababad langsung God of War. God of War. Ya beneran orang-orang Cina grafis LDR dan si eksklusif RDR-nya. tuh. LDR tuh eksklusif. itu RDR mah jadi semua platform Xbox, PC, PS gitu. Nggak. Oh, benang di iya sih di series teh ini. Cukup orang banyak kan series PS2, PS3, PS4. Ayo cukup aman tuh sih, soalnya hari si Game Awards mah nganilainya storyline terus grafik, ngomonglah grafik terus soundtrack segala aspek sih. Cuma ya, emang RDR emang lain milik sih cukup orang mah gitu. Da tina grafik menang RDR sih. RDR lah. Menang RDR gitu, ayo grafik mah gitu. Lebih ngeri RDR gitu. Lebih ngeri kan RDR. Cuma ya God of War memang storyline. ayo cukup orang masalah storyline. Storyline. Soalnya dia Cory Barlog mimitina bikin God of War tina mitologi Yunani ke mitologi Nordik teh jadi perdebatan yang Sony teh. Jadi kan Sony nu ngamodal anak. Iya bener-bener kumaha jadi soalnya out of the box pisan gitu. Dan soalnya kan Olympusnya guys emang geus runtuh. Nya. Kumaha deui naon anu Jadi sebenarnya si Santa Monica langsung karena mitologi Nordik mah. ya sebenarnya Santa Monica Studio teh geus mau produksi God of War gitu. Geus we di series katilu eta di PS3 gitu. Cuma si Cory Barlog mainana emang bener-bener pro gitu. Sutradara nu geus pro di bidangna gitu. Jadi emang jadi perdebatan. Ya crossword di Yunani ke Norway gitu ceritanya kumaha gitu lah. Alusna teh ka Norway gitu. Iya. Kumaha amun ka Cina leuwih amburadul Ya, ka Cina atau emang mitologi Jepang. Ya. Beda. Jadi, milihnya lebih ke Nordik. Ya soalnya kan eta 11-12 di Eropa gitu. Jadi hampir nyambung lah gitu. Namun ka Roma dewana naon sih Roma? Roma mah hampir sarua Yunani gitu. Yunaninya? Ya Yunani. Ngibelatna ka dinya Roma mah. Ka Yunani gini gitu. Tapi mun ka Roma bisa lebih nyambung sih. Kan model si eta ge si Wonder Woman ge kan masukna mah Amazon teh Roma gitu, Roma Yunani. Yunani. Iya. Si Wonder Woman kayak gitu. Rasna Amazon kan rasna ya. Nya ras nama Amazon. Tapi emang mitologina eta kene sila gitu, dewa-dewana anu disembahna gitu. Jadi emang game-game eksklusif Sony mah emang leuwih ngaheulakeun storyline anu cek urang mah kumaha sedih gitu dah. Game-game segahar God of War pasti dibikin sedih gitu. Jadi dibikin kumanya, dibikin cilik gitu. Modern The Last of Us, God of War, Ghost of Tsushima, terus Uncharted,
Jadi emang game-game Sony mah emang kurang mah di sisi lain emang selain Sony pintar ngajual marketing nah, pintar oke bikin game nah gitu pro. Iya sih. Jadi seolah pasti ceritanya sedih ya sedih gitu, jadi emosional bisa enak. gitu. Model si God of War kan sisi anu emosionalna anu bisa membuatnya muncul orang pribadi gitu karunya lah gitu nya. Terus dina adalah apa si Jo. Si Jo kan aya si eta mah si Feina pae gitu kan di kremasi gitu. Jadi menurut orang mah manehna hidup duaan survive gitu, ngelatih di sisi lain ngelatih si Atreus dengan gaya bapakna gitu untuk seorang ibu. Muncul orang mah iya emang bener-bener Kratos emang di sisi lain kan Kratos mah seorang prajuritnya jika kasarna mah prajurit keras enak jadi bapak kudu ngadidik Dewa budak perang kudu ngadidik budak dengan versi manehna curang mah hal-hal anu emosional teh kumaha jadi anjing urang lah karasa lah ku kamu menurutnya karasa lah gitu tah. Terus si The Last of Us si Joel Rapae terus Ghost of Tsushima Jin Sakai maehan pamana sorangan gitu kan ya. Iya. Ngomong-ngomong Ghost of Tsushima ada map terbaru Ghost of Tsushima di Iki Island eta jeung platform PS5 PS5 itu PS4 gitu. Itu asal Jadi jeung PS5. nya jang PS5. Jadi Island buat kalian yang punya PS5 beruntung pisan gitu. bisa main di map baru Ghost of Tsushima. Iki Island terus Death Stranding Director Cut anu baru kan ya. Eta jadi kontroversi sebenarnya si Death Stranding Director Cut teh. Soalnya Hideo Kojima tuh setuju ngaranna Director Cut. Eta mah DLC sih sebenarnya mah Director Cut. Cuma Director Cut mah sanggeus si Zack Snyder eta anu non DC anu usum Director Cut bahasana anu DC anu DC non eta teh Zack Snyder DC non Justice League DC. DC kan. Saya Zack Snyder eta sih aya bahasa Director Cut dan cek si Hideo Kojima teh anu make bahasa Director Cut mah jang film gitu lain jang game. Cuma si Sony nah yang ngasupkeun Director Cut gitu kecuali mun Death Stranding Ludens Death Stranding naon gitu. Cuma ini mah cocok gitu. Emang kurang pribadi ge mah DLC gitu, doan level konten. Mantap setuju dari itu. Soal terus pembahasan FIFA 22 wid. Ini orang can ieu deui can research deui. Tapi edan pisan sih di PS5 mah cenah perubahan edan pisan PS5 mah soalnya ya naon teh kurang dibahas di Midnight Time kamari ku si Angga teh naon ngaran teh teknologi naon teh di Midnight Time kamari teh ngebahas FIFA 22 gitu jeung main jeung komputer ge asa jeung main player biasa gitu. Jadi juga jeung komputer jadi pintar ayeuna jadi jago lah di komputer teh. Jadi jika game-game Dark Souls Sekiro ini tuh hesena. Itu hesena. Jadi geus palintar dua versi tapi enak sih standar jeung ultimate pasti bisa cross ke PS5 PS4 nya ultimate mah emang jika model Assassin's Creed pahal nu jadi urang yo eta bisa cross platform gitu asal dibere kodena gitu kode eta mah kamar itu urang teh anu terakhir dua hiji teh tilu series nu standar champion anu jeung legend misalnya tapi aku beli jauh beli kade beli PSG pasti ulah milih PSG moal anti ya ulah milih PSG curang ulah milih PSG jeung MU aya nama soalnya dua tim eta bakal di-banned dan pasti tepati sih MU mah bisa kene bisa kene kayu lah ka tandingan tapi PSG mah Neymar Mbappe gila Messi belakangnya Ramos ya, Marquinhos jadi secara langsung lo bari cemooh sih kurang nempo eta pipa kalanya si Mbappe teh Madrid ayeuna Madrid nya sida Mbappe na eta ge can pugu tapi urang nempo di Instagram official FIFA 22 na kaperna eta PSG aja PSG kaperna si ieu sih lebih kasih Mbappe
nya pada si Messi area kabel gitu kan ya. Messi, Ramos, Donnarumma. Terus teuing tah meureunnan MU meureunnan ayeuna si CR pindah ge pasti duit deui. CR Tiba- Tapi speknya sih masih dicekal kene ku si PES sih si MU teh. Oh. Jadi aya beberapa Model Juventusnya di FIFA Juventus. ganti ngaran. Piemonte Calcio gitu. Tapi ayeuna FIFA nu 2022 loba sih ya. Liga Itali Atalanta bukan nama jadi KPST. agak komplitnya. Jadi enggak terlalu komplit. Serie A. Jadi pembahasan terakhir Call of Duty Vanguard juga rilis kayak tahun seberanya tahun 2022 150 giga. eta Call of COD sekarang anyar Vanguard eta teh sebenarnya mah gara-gara si Battlefield rilis anu 2000 sebenarnya 2048 Battlefield mah. Warzone. Langsung bikin nu anyar. Dibikin Kalau Call of Duty teh geus sabaraha seriesnya ayeuna teh ngawargeun teh lah anu Cold War nya terus ayeuna ngawargeun di Vanguard Vanguard. Warzone mah anu kamari-kamari anu si kapten anu ikonik teh sa urang tepati nuturkeun Eta kudu Cold War mah anu eta anu sabelah nya belah. nya anu eta anu Cold anyar War. anu kamari si anyar Cold War mah jeung rilisna PS5 teh salah mah Anjing 100 giga. gila. Orang terakhir ngedownload. eta teh sang si Battlefield kan eta busu-bubuyutan win antara EA jeung COD Activision nya Di pamung-mung eleh gitu. Heeh. nya ada emang eta mah geus tibaheula geus Yes, jiga yes, kitu eta mah Jika PB jeung CS. nya model Tapi- FIFA jeung PS gitu Peminat lebih di Call of Duty. Nah. COD. COD Lebih soalnya enak sih cek urang. soalnya COD mah mikrotransaksi aja Kayak EA mana anjing, player EA kan Tai anjing. EA mah emang Sabulan 80.000 anjing gel. eta Battlefield teh patah Orang- gitu Sekali berlangganan pas nyoba demo FIFA 2 hiji. Anjing 80.000 goblok. panan Battlefield mah basa menang gratis di PlayStation Store kayak kan sepi atau lumayan gitu berbayar itu dah mikrotransaksi Tak lebih ke Call of Duty. Call of Duty mah lebih merakyat gitu si Battlefield mah jang sultan ibaratkan Android jeung iPhone This is gitu, game sultan. ibaratkan FIFA jeung PES gitu Juga kan PUBG yang Free Fire. gitu Di bawah. ibaratkan Xbox jeung PS gitu emang gitu aya persaingan lah gitu cek orang mah Call of Duty Vanguard sih emang war gitu gitulah emang perang dunia kedua kan cuma ini di North Amerika di mana Di North Amerika. nya di North Amerika nya timeline-na karena nu Call of Duty World War ka hiji mah hiji kadua nu baheula teh eta mah di ngelawan Jerman nya Eropa eta mah lain di Amerika di Eropa berarti mun di North Amerika ngelawan Jepang North Amerika. Oh iya berarti timeline-na nu iya nanti. Indonesia ka bawah gerang ke Perang Dunia Kedua berarti. nya emang Perang perang Dunia Kedua. engke kan di yang kan aya nama di setting latar tempatna Amerikanya pasti musuh bubuyutanna Jepang Ya, si sekutu Hawaii. jeung Jepang nya Hawaii. di Pearl Harbor kayak Indonesia ge aya geura soalnya eta sangkut pautna Indonesia aya pas di Cikurang Belanda gitu geura Belanda. kan nu sacan-sacan nama antara Prancis Jerman Polandia terus teh Soviet. British, United. Inggris Inggris ka Kan- bawa kan di anu- Call of Duty saacana World War 2 nya. World War hiji Dua. Anu iya ngainvasi Nazi itu. nya WW2 nya Anu invasi Nazi. anu urang teh ngabala jeung Prancis terus eta nu jeung pernah main da Prancis. urang baheula Kan ngedownload gratis misalnya. Tapi berfokus itu channel lebih ke perang Pasifik. Pasifik mah nya emang Jepang jeung Amerika sih. nya Jepang jeung Amerika pasti Pasifik front barat dan timur. nya soalnya kan Eropa mah geus dibahas antara Jerman jeung Polandia Prancis kan eta Nazi. jadi buat kalian para pecinta sejarah tonton saja kalau Duty nanti ada negara Indonesia Pasti.
Susugana. Sih amun Amerika ini mah pasti jeung Jepang musuh bubuyutanna gitu. Pas ka Kamikaze kan di Pearl Harbor jeung Jepang gitu. Jepang. Berlanjut lah. Terakhir Netflix bakal jadi naon sih? TV streaming naon? Game streaming gitu tah. Si Netflix teh. Masih eleh lah ke Twitch. Jadi terlalu banyak platform sebenarnya. Platform jam nonton film teh model Netflix, Hotstar, Disney Hotstar terus nanti with HBO terus nanti enggak Bersaing terus nanti iPlik, Genplik, KB Indonesia. Genplik Indonesia Indonesia iPlik kan. Piu, video, TikTok, terus deh naon deui ya. Reels Instagram, Reels YouTube, short video YouTube, itu terlalu banyak gitu aja platform tuh gitu. Gitu live streaming game, Twitch, Facebook, Facebook, Netflix gitu. YouTube kerama Facebook kerama ini. Cuma hanya eta mah kumaha milik sih Facebook masih live streaming lah. Eta geus nilang booming. Nanti maksudnya teh dapat uangnya dari mana? Tuh kasih Tina AdSense. Star kan sok aja target 6.000 star. Sudah setara streaming kan udah. Gampang mah. Tapi sih daripada YouTube lebih gampang Facebook. Soalnya jadi loba di Facebook kayak nama lebih ke live streaming di Facebook, live streaming di Facebook. Orangnya hayang sih sebenarnya mah cuma teboga PC. Ayeuna yang mungkin OBS PS4 ka PC teh kudu make spekna nu edan geus dicobaan man. Berhubung kita mah YouTuber ala kadarna gitu. Beda lagi rata-rata ML. Gitu we. Jaringan sih tetep jaringan euy 50 MB. Harusnya kita main Free Fire tuh main bisa jadi duitnya Win. FF kayak asup ieu nominasi award. Udah na Facebook itu kudu PC rata-rata kan loba nu HP tadi. Eta apal, urang mah apalna PC kana PS gitu. Apalna da cara apal, cara explore ka dunia mah gitu. Emang terlalu banyak sih, kan rilisnya tahun harapnya masih rumor sih tadi. Rumor Netflix. Tapi si Gana dina pasti sih bakal ada. Tapi ada orang mah lain user Netflix, user nu gratis Aiki gitu. user gratis. Aiki gitu dah. Jadi Cinema 22 XX1 anu gratis gitu. Tidak gratis layar kaca 2 hiji halus gitu, masih gratis gitu. Ada Aliona Indonesia negeri pembajak. Negeri mata kunaon para kacuk di Indonesia anu palinter sumpah Indonesia. Lain kata game para kacuk kunaon rada hese asup kriteria game AAA. Jadi diragukeun ku si PlayStation ge ku Sony. Soalnya itu Indonesia wah anjing negeri pembajak cenah negeri pembajak. Pinter bakalna. Banyak akalna. Kan model Indonesia kan negeri-negeri hacker gitu, negeri-negeri pembajak gitu. Matak para kacuk ayeuna rada hese panan hayang asup kriteria asup game AAA teh tapi anu anyar gini. Oh jeung nu terakhir apa tuh Win? Anu Wukong. Eta iya nya Sun Gokong. Jadi genrena emang juga Dark Souls, Sekiro gitu. Hardcore gitu. Hardcore fighting. Wukong di mana-mana si Wukong. Di Dota 2 aya. Free Fire ya. Cuma eta developerna ti Cina nya. Asli ti Cina. Pasti Cina. Naon sih ngaran developerna teh? Di si Wukong. Tah apa euy. Pasti Cina soalnya kan emang Eta soalnya ker hype eta game. mitologina emang Cina si Wukong teh. Cina nya. Sun Gokong eta si Patkai. Cuma PS eta teh. Ento sih siga nama cross all platform Xbox, PS. Nya. Terus teh emang si Wukong itu mah dibikin juga Dark Souls gitu. Era-era Dark Souls modern sih sebenarnya. Cuma da grafiknya geus edan gitu. Tapi tetep bayangan Wukong mah Sun Gokong anu di film ini TPI dulu. Sun Gokong. Ya emang gitu dah. Bayangan orang mah pasti eta gitu. Ayeuna dikasih anu Wukong nu beda gitu asa anjir si Wukong. Cuma ieu mah Wukongna lebih modern sih, lebih kompleks gitu. Wukongna lebih glow up lah. Lebih glow up gitu.
Ngokong baheula. tapi duka gamenya juga game linear gitu. Duka open world sih. Cuk urang mah Pasti sih open world. masih cik urang mah linear semi open world juga Sekiro gitulah. Sekiro. Cuma bisa eksplorasi gitu. Cik urang mah. So segitulah merenan podcast dari kita, udah ngobrol ngalor ngidul. Nanti kalau kita banyak waktu kita bakalan sering-sering podcast kayak gini lah. Kita podcast sih sebenarnya mah ngobrol gitu lah. Ngobrol bahas-bahas tentang game. Kemudian kita sedang berduka cita karena Keisuke Baji mati gitu. Tokyo Revenger anjir. Kalau hype soalnya ter-booming anjing eta Keisuke Baji itu, rest in peace Keisuke Baji. So thank you for watching. Thank you for watching. Bye.